bahwasanya ada seorang sahabat perempuan, yang mana sahabat perempuan ini dia datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama dengan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian sahabat perempuan ini minta didoakan kepada Rasulullah. Kata sahabat perempuan ini, ya Rasulullah, doakanlah atas kesembuhan saya. Kemudian Rasulullah menjawab, wahai perempuan, doakan apa? Kenapa? Saya sakit ya Rasulullah. Sakit apa? Sakit tangan saya ya Rasulullah. Ini tangan saya kaku, tidak bisa bergerak wahai ya Rasulullah. Saya minta didoakan atas kesembuhan tangan saya. Kemudian Rasulullah bertanya kepada seorang perempuan tersebut, wahai perempuan, kenapa tanganmu bisa kaku seperti ini? Apa yang terjadi sehingga tanganmu seperti ini? Apa yang mengakibatkan tanganmu bisa seperti ini? Si perempuan ini berkata, wahai Rasulullah, sungguhnya pada suatu ketika aku bermimpi. Di dalam mimpiku seakan-akan dunia ini telah kiamat. Seakan-akan aku ini telah masuk ke dalam alam akhirat. Dan aku sedang berada di nerakanya Allah. Dan aku mengunjungi surganya Allah. Pada suatu ketika aku mengunjungi nerakanya Allah. Dan ternyata di neraka itu ada orang tuaku, yakni ibuku, yang sedang berada di dalam neraka. Yang mana dia kepanasan di dalam neraka. Dia hanya memegang di tangan kanannya secuil lemak. Dan di tangan kirinya secercah kain. Ketika aku bertanya, wahai ibu, kenapa engkau sedang berada di dalam nerakanya Allah? Wahai anakku, sesungguhnya ini adalah hukum Allah. Karena aku semasa hidup di dunia, aku pelit. Apa yang ada di tangan kananmu? Yang ada di tangan kananku ini adalah secuil lemak. Yang ada di tangan kiriku adalah secercah kain. Untuk apa ini? Ini untuk menghijabku dari api neraka. Kenapa engkau punya itu? Karena hanya inilah yang aku sedekahkan ketika aku hidup di dunia. Sekarang di mana bapak, wahai ibu? Bapakmu sekarang sedang enak-enak di surganya Allah. Kenapa? Karena dulu ketika hidup di dunia dia adalah as-sakhi, dia adalah orang yang dermawan. Kemudian dia berkunjunglah ke surganya Allah. Kemudian dilihat orang tuanya, bapaknya di surganya Allah sedang minum di telaganya Kausar. Yang mana telaganya Kausar itu adalah telaga yang sangat nikmat, tidak ada duanya di dunia. Bahkan di dalam hadis dikatakan putihnya melebihi susu, dinginnya melebihi salju, ya. Pokoknya nikmat sekali. La yadma'u ba'dahu abadan. Ketika seseorang meminum telaga Kausar itu tidak akan pernah haus selama-lamanya. Sedang enak minum, kemudian dihampiri oleh anaknya, wahai bapak, kenapa engkau sedang enak-enak di surga di sini? Tidak tahukah bahwa istrimu, ibu sekarang sedang berada dalam nerakanya Allah, kepanasan, dia kehausan. Engkau di sini enak-enak di surga minum sendirian. Kenapa engkau tidak membantu ibu? Kenapa engkau tidak berikan minuman kepada ibu? Wahai nak, sungguhnya Allah melarang telaga Kausar ini untuk ibumu. Karena telaga Kausar ini hanya untuk orang-orang yang soleh yang dimasukkan ke dalam surganya Allah. Itu adalah hukum Allah, saya tidak bisa membantunya. Kata si bapak berkata kepada si anaknya. Tetapi si anak karena sayang dan cinta kepada ibunya, di dalam kesendiriannya, di dalam ketidaktahuannya, kemudian dia mengambil sebuah wadah, kemudian dalam wadahnya itu dia isi dengan air telaga Kausar itu. Buat apa? Buat si ibu, karena sayang dan cintanya kepada si ibu. Ketika dia mau mengambil, kemudian ada suara di atas, yang mana suara itu tidak tahu arahnya datangnya dari mana, dan berkata, wahai nak, jangan kau ambil air itu dan jangan kau berikan kepada ibumu, karena ketika engkau berikan air itu kepada ibumu, maka tanganmu akan berubah menjadi kaku dan tidak bergerak. Tapi si anak karena sayang kepada ibu, dia menghiraukan perkataan-perkataan itu. Kemudian diambil, kemudian dibawanya ke neraka Allah, kemudian diberikan minuman kepada ibunya. Ketika suatu itu, dia bangun dari tidurnya dan tangannya sudah tidak bisa bergerak lagi. Masya Allah. Jelema nu pelit mah hilupna nyusahkeun, maot lagi nyusahkeun. Geus maot padahal bisa nyusahkeun keneh. Sudah matinya pun bisa menyusahkan orang lain. Orang pelit. Ini dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Ini kisah nyata. Na'udzubillahi min dzalik. Kemudian Rasulullah berdoa, kemudian diketuk dengan tongkatnya, kemudian dengan seketika sembuh kembali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Karena ya, urang berpikir kan di fisik itu tanya nyusahkeun batur, maot lagi masih nyusahkeun kene.
Alhamdulillah. Ini dari kisah orang yang tulis. Nah, mudah-mudahan jadi hikmah kamu orang sadaya nanya. Mana? Kuningan nama? Man anfaqa dirhaman ala talibil ilmi faka'annama anfaqa misla jabali Uhudin minadz zahabil ahmari fi sabilillah ta'ala. Tuh. Tah. Tambahan deui tong. Yang deui mal penting teuing. Nah. Hiji. Jadi aya waktu lah, baik deui lah. Deui cenanya. Wa qala Nabi alaihi salatu wassalam man sholla sholatan fil jamaati sholatan fil jamaati ma'al muslimina arba'ina yauman lam taputhu rok'atun kataballahu lahu bara'atun minan nifaq. Rok'atun kataballahu lahu bara'atun minan nifaq. Mansing saha jalma sholat anu sholat ieu si jalma sholatan kalawan sholat pil jamaati dina berjamaah nya dina berjamaah yang ma'al muslimin sartana jalma muslim berjamaah sholat teh sabaraha lila arba'ina yauman 40 poe magian 40 poe berjamaah cik urang berjamaah teh urang mah 3 we maghrib isya subuh duhur asar matara berjamaah pun bisa tak kitu urangnya 40 poe berjamaah maghrib isya subuh lam taput rakaatun teu pernah pot sarakaat ge teu pernah katinggalin sarakaat oge hartina berjamaah ti awal pikeun ka akhir henteu masbuk muafik terus ngalamun teh 40 poe 40 poe kata ballahu lahu bara'atun minan nifaq maka Allah baris nuliskeun ka eta jalma lulubaran tina nifaq lulubaran tina penyakit munafik lamun urang bisa berjamaah salat 40 poe terus menerus bari bara'atun minan nifaq bara'ah lulubaran minan nifaq tina nifaq bisa teu urang berjamaah terus ai urang berjamaah naon wae bisa ada maghrib nu minang teh nya urang mah geus naon deui subuh we geus nu minang namang geus we maghrib bisa nya jangan komo duhur asar mah kitu nya minimal atuh urang teh maghrib berjamaah teh tapi minimal eta teh nya atuh ada minimal deui jeung isya atuh ulah ieu mah teu salat teh teu berjamaah we nya lebat mun parit terus mun pacar tangtu bener mun parit mah Allahu Akbar. Can bisa husu. Kadang maca oge salah. Lamun maca Fatihah salah ge leuheung ari berjamaah jeung imam muntang ka imam. Suga dibenerkeun ku imam, kabawa ku imam nya. Ari muntang mah ari salat mun parit keur masalah deui, loba poho deui. Geus cilaka. Komo salat 4 rakaat mah jiga duhur jeung isya, kitu mesti geus 4. Poe gitu. Tapi yang berjamaah insyaallah aya nu ngelingan. Imam ge lamun salah aya nu ngelingan. Makmum ge lamun poho dialingan ku imam. Oh, bener bae teh sakieu. Kitu nya. Itu. Pahala mah deui mun parima dina bener lagi hiji. Tapi berjamaah 27 bahkan lebih bisa. Ya, matak maksakeun urang maghrib bisa subuh mah gitu nya atau maghrib bisa itu dua sok sajan 20 alus nama 40 poe banjir terus-terusan alus mah terus lah nya terus minimal 40 poe kalau can bisa 40 poe oge nya tombol 40 poe saminggu we urang mah can bisa nya kadang ieu pas urang geus 40 poe kan tinggal di sarakaat itu bisa oke lam taput rakaatun teu pot sarakaat ya terus
kumaha lamun istri cenah ai istri mah ari istri mah langkung saena di bumi langkung saena teh di bumi ge langkung saena teh di kamar itu pikot ari baitiha cenah ditepas imahna teh di imah anu aya jero anu aya kamaran keur mah di imah di kamar deui jadi alus teh di tempat anu nyumput ari istri mah itu kumaha mun kamaran di imah teh naon di dinya ngana imah aya kamaran alus di kamar itu pikok ari baitiha Mandi tapi aya musola halus nah aya mihrab di sebelah hai kenal itu kamar mandi khusus kanggo kamar tepat kenal jadinya ge sae di kamar oge disebutna teh nya tiga kamar oge teh itu urang aya tuh musolaan bumi nah iya nya pas we urang mah kitu masa kitu nah kan urang mah dipasihan rezekinya halus kan pamian aya musolaannya saya teh aya tempat ibadahannya barokah teh bumi urang teh nya pami kita teh sok berjamaah sing rajinnya mau bisa mah tiap waktu urang teh bisa berjamaah teh bahkan aya sebagian hadis anu nguningkeun lamun jalma cenah teu tiasa berjamaah wae bari jeung teu maksakeun maka teh duruk imahna cenah soalnya di imah teh nabi teh duruk cenah imahna kitu cenah saking kuwajib-wajibna salat berjamaah gitu saking wajib-wajib dai ka masjid cenah teh cenah manggopur ayo we manggopur teh cenah gitu duruk cenah imahna cenah nah pura manggopur oh ulah kontrakan dia cek hadis nabi gitu kan kena nawannya kurang masa etik kalau diduruk aku mau ngomong cenanya anu para berjamaah teh lah ulah kitu teuing da keun asa lalu pagi aya waktu na manggopurnya itu wajib nyalinganan apa sih aing ngelingan mah wajib kurang kitu sapertos abdi ka manggopur ayeuna kan wajib ngelingan itu lamun teu ridho yang dialinganan hah lamun teu ridho nya kudu kalau ridho aja kulut kudu ridho dia ringan urang teh sabar ngajak bani kan cek nabi mah kieu cenah paji kulil haqq walau kana muron ucapkanlah kebenaran walaupun itu pahit sok sama nyeri kan teh da wayahna hadis nabi teh aya targhib aya tarhib nya hadis nabi teh aya pangbubungah aya panyepret gitu supaya urang eling teu naon gitu kan lamun mah urang teu bisa teu sabab aya kasibukan Allah langkung uninya jeung urang kudu sae hate ka batur teh ulah kieu eta mah cenah cenah ka masjid goreng we hatena bayar teh sibuk atawa naon sing halus husnuzon hate urang teh kudu kieu meureun boga kasibukan ya Allah mudah bari doakeun ku urang mudah-mudahan Gusti wargi abdi itunya dulur abdi ieu seueur kasibukan mudah-mudahan kasibukan sing dilancarkeun mudah-mudahan ku dilancarkeun aku Gusti anjeunna janten tiasa berjamaah tah kan halus kan ari mah hatena teh ngewa we itu nya ulah kitu urang yo langsung datang ka imah urang duruk ieu masih baroatun oh baroatun minan nifaq Manggurnya baroatun minan nifaq Tamang nur alus pek berjamaah teu bisa berjamaah Mang Nur di masjidnya hese atuh di kosan teh berjamaah Mang Nur teh jeung Kang Irwan duaan udah subah mudah-mudahan kuduaan berjamaah geus batur ge milu salah gitu kan naon ai nifaq di dia atuh saha munafik bakal lubaran urang tina penyakit munafik Haji apa tuh penyakit munafik hah ari ciri munafik sabaraha hiji Tiga. ciri munafik hah bener Tiga. aya Mang Nur ari hiji-hijina amun ngabohong ieu Dipercayai, dia mengingkari. Mang Deman cenah sok Mang Deman atuh Percaya mengingkari. hah Dipercaya mengingkari. Percaya dia ingkar terus Pak Haji jika berjanji tidak ditepati Oh, kieu dipercaya berkhianat,
berjanji ingkari di hiji deui tah eta. Naon eta teh? Oh, iya. So, itu nama kurang inget-inget ini da jigana urang teh baheula mah geus apa Apal. tanya. Urang teh kusabab meureunnan ari ku ngaji deui mah tiraku barunya. Itu teh eta. Jadi ngaji teh kahiji nginget-nginget ilmu nu geus eueuh, anu kadua nambahan anu can. Oh iya. Sok Mang Agung. jika dipercaya berkhianat, Ya, sok. jika berjanji tidak ditepati, Bener. Ketika berkata berbohong. Kata dia dusta. Nah, eta apa nya tuh? jika Apa? berdusta bohong, Ciri munafik teh nya. maka dia berdusta. Karena mun tanya hadis nama jigana poe jigana mah. Poe tanya hadis nama. Ayatul munafiki salasun, tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Yang pertama, idza haddasa kadzaba, ketika dia berbicara dia berdusta. Ya? Idza haddasa kadzaba. Nomor hiji eta ketika berbicara. Wa idza wa'ada ahlafa, ketika dia berjanji dia mengingkari. Wa idza tumina khana, jika dia diberi amanat maka dia berkhianat. Anda orang munafik. Dan orang yang munafik seperti itu nanti akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka, fiddarkil asfal, di dalam neraka yang paling dalam. Innal munafiqina fiddarkil asfal. Aspal. Ari aspal luhur hanap. Tingali we ditijekan ku urang. Nya. Aspal sami eta. Aspal. Nya eta teh bangsa Arab, Pak Haji. Anu hidungnya. Hideung teh. Mau ditincak urang. Di hanap. Aya ditincak ku urang aspal di luhur. Itu bahasa Arab. Pak Di Haji. tol di jembatan. Aspal, hanap. Mana kapang hanapna, naudzubillahi min dzalik. Di neraka ge aya tingkatanana gitu nya. Nah, munafik mah dihanap. Karena orang munafik mah pang naonna? Pang ieu na we. Bahaya-bahaya. Pang bahaya-bahayana, musuh dalam Seling. serigala berbulu Domba. eta. Hese we kitu mah. Nya? Naudzubillahi min dzalik. Hatena mungkir ucapan jeung perkataanna jeung heueuh. Ucapannya perkataan juga nya pada hati nama hewa hingga jelema eta hareupeun mah gitu nya iya itu hati nama hewa we gitu nah itu munafik. Jadi tidak seia antara kata dan hati, tidak seia antara perbuatan dengan hati. Itu orang munafik. Ayo urang mah kudu sarua antara hati, perkataan, dan perbuatan teh kudu sarua. Sauyunan gitu nya. Lamun alus kata, alus perbuatan hati ge kudu alus gitu. Kamu jeung munafik mah teh kitu. Alusna teh dina lisanna hungkul, dina hatena mah kitu. Kitu nya. Mun aya nu salah dina perkataan buru-buru istighfar. Salah kumaha Baji? Nya ibaratna sesuai dengan Sesuai dengan di mana? anu dijanjikeun ku urang ibaratna. Oh, urang teh janji. Janji. Tapi urang teh ingkar. Minta hampura we. Kitu nya. Hampura aduh Gusti. Hilap. Abi gitu ternyata geus janji kieu-kieu. Maka urang janji di sama Insyaallah. insyaallah. Sabab tadi oge urang mah dharma ka aya Allah mah ngahan berarti insyaallah. Insyaallah lamun Allah ngahan lamun Allah ngan ya. Wah, mestah dua nya dua hadis ya. Itulah sadaqa Rasulullahil Karim. Qala Nabi alaihi wasallam, "Man shalla subha summa jalasa liyadhkurullah ta'ala wallahu a'lam bi muradihi." Sok sampai ke harta